sakolengai dina ati eling ka Allah, najan sakolengai kurang tina saparapat detik eling ati ka Allah, eta kabeh bakal aya dina catatan amal kahadean. Eta kabeh bakal menang wawales ti Allah anu ku Allah moal dihinakeun. Eta kahadean najan kertak dina ati ukur sakolengai, ukur isyarat tungkul tapi isyarat ieu adalah kahadean. Ukur ngicep ungkul tapi ngicep ieu adalah ibadah. Ukur sareret harita, reretna reret ibadah, ngan sareret reretna kurang tina sedetik harita. Tapi reretna reret ibadah. Maka ku Allah moal dileungitkeun, ku Allah dicengcem. Engke ku Allah rek diebrehkeun katingali ku urang. Ya roh teh naon katingali ebreh. Oh, ieu teh geuningan. Kretek aing anu waktu di dunya di anu di tempat anu waktu harita kieu-kieu detik anu menit anu. Oh, geuning ieu teh. Paeka. Urangna geus teu inget deui, urangna geus poho deui. Ya la kalbin, ya la kalbin surur. Rahimakumullah, jamaah ahli berjamaah salat Idul Fitri, alhamdulillah urang sadayana dina ieu saat sarta dugi ka ieu saat ku Allah subhanahu wa ta'ala masih dipaparinan yuswa, ku Allah dipaparinan kesehatan, ku Allah dipaparinan kekiatan, ku Allah dipaparinan emutan, dipaparinan kawarasan, kajag-jagan, ku Allah dipaparinan keamanan, ku Allah dipaparinan kenyamanan, ku Allah dipaparinan karukunan, ku Allah dipaparinan kelancaran, ku Allah dipaparinan warna-warni nikmat anu ku Allah disuguhkeun ka urang sadayana dina minuhan kabutuhan, bahkan dina minuhan kahayang urang sadayana siangna sinareng wengina naon wae nu dipikabutuh ku jasad urang, ku ruhani urang, ku batiniah urang, ku Allah terus siang wengi disewuk ku warna-warni nikmat, disewuk ku warna-warni kasayan paparin ti Allah jalla jalaluhu wahdah. Anu mana mal mungkin urang sadayana bisa ngetangna, mal mungkin sadaya makhluk bisa ngitungna, kana eta paparin Allah kasayan Allah jalla jalaluhu wahdah. Kudu ditekenkeun dina ati urang sadayana bahwa urang sadayana henteu ujug-ujug aya tanpa aya nu ngayakeun. Urang sadayana tujuk-ujuk menang warna-warni nikmat tanpa aya anu ngadamel eta nikmat, sareng tanpa aya anu ngagiring eta nikmat ka urang, tanpa aya nu maparinkeun eta nikmat ka urang. Ilmu akal kabeh pada sarua, sakur jalma anu berakal lamun akalna sehat pasti bakal nangtukeun akalna, pasti bakal mastikeun akalna. Mal mungkin aya ieu kabeh nu aya termasuk diri urang masing-masing tanpa aya zat anu ngayakeun, anu maha tipayun, anu teu aya mimitina, anu maha jumeneng, anu maha kekal, anu maha hirup, anu maha kawasa, anu maha ngersakeun, anu maha ningali, anu maha nguping, anu maha ngadawuh, anu maha uninga, anu maha nyaksi, anu maha ngatur, anu maha ngurus, anu ngarajai segala suatu, anu diciptakeun kumantenanana. Yeun kudah terus ditekenkeun dina ati urang bahwa urang
ya makhluk anu cek urang ayeuna urang teh aya. Urang kudu sadar terus bahwa ayana urang teh karena aya nu ngayakeun. Urang kudu sadar bahwa urang meunang warna-warni nikmat karena aya anu ngagiring eta nikmat, nu ngadamel eta nikmat, anu maparinkeun eta nikmat. Maka sabada akal nganyahukeun karena pasti ayana eta zat. Ya akal narima beja ti para utusan Allah wabil khusus ti sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwa eta zat anu ngayakeun, anu ngamiliki, anu ngurus, anu ngatur, anu maha welas asih, anu persifat kalawan sadaya sifat kasampurnaan, anu maha suci tina segala sifat kakurangan, jenenganana mantenanana nyaeta Allah. Sehingga wajib ditekankan dina ati urang, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Teu aya pangeran anu hak disembah, teu aya pangeran tegesna zat anu maha suci tina sagala sifat kakurangan, tegesna anu persifat kalawan sadaya sifat kasampurnaan, angin Allah. Teu aya zat anu nyiptakeun ieu kabeh anu aya, angin Allah. Teu aya zat anu ngadamel nikmat, anu ngagiring sareng anu maparinkeun, nganugrahkeun eta nikmat ka hamba-hambana, ka makhlukna anu dikersakeun kumantenanana, angin Allah. Teu aya zat anu ngatur segala suatuna, nu mastikeun hade goreng makhlukna, angin Allah. Sadayana eta perbuatan Allah, sadayana eta pangersana Allah, sadayana murni milik Allah, murni kakawasaan Allah, murni panguninga Allah. Sakabeh makhluk aya diayakeun ku Allah, sakabeh makhluk aya dipayuneun Allah jalla jalalu wahda. Teu aya nu bisa nyumput ya Allah. Dek cicing di mana bae moal aya nu bisa nyumput ya Allah. Karena sakabeh makhluk eta ciptaan Allah, diatur, diurus, disaksi, ditangting, diaping ku Allah Subhanahu wa taala. Ikudu ditekenkeun terus dina ati urang sadayana, oge dina ati kulawarga urang, dina ati anak-anak urang. Urang sadayana kudu sadar bahwa naon bae anu ku Allah dipaparinkeun ka urang tina warna-warni anugerah, eta lain keur kasombongan urang, lain keur ujub urang, lain keur pamer urang, oge lain keur minuhan hawa nafsu urang semata, lain keur ngikuti kana perintah-perintah iblis, perintah-perintah setan. Tapi ieu sadayana ku Allah taala didamel, ieu sadayana ku Allah taala dipaparinkeun, ieu sadayana ku Allah diayakeun. Hiji anu ku Allah sadayana kudu ditekenkeun dina ati urang, bahwa Allah ngadamel ieu eta keur ku maula kamantenanana. Allah teu ngadamel urang, Allah teu ngadamel sagala fasilitas bumi jeung langit, panon poe jeung bulan jeung bentang, sakabeh anu jadi fasilitas dina kahirupan urang teu didamel ku Allah, angin kabeh keur bahan ku maula kamantenanana. Sakumaha nu ku Allah taala didawuhkeun, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Shadaqallahul aliyul azim. Anu ma'nana wallahu a'lam bi muradi bidzalik. Kami teu nyiptakeun jin jeung manusa,
angin kabehana ke kerku maula ka kami. Segala fasilitas anu didamel ku Allah eta kerbahan ku maula. Fasilitas ku maula, sarana prasarana ku maula, yakni ibadah kamantenanana jalla jalaluhu wahda. Maka ihal di mana ditekankan terus dina ati urang sadayana, maka mual ayah dina diri urang aku-akuanan nukuring kukuring untuk kukuring mah kuring nyaho kuring boga kuring bisa mual ayah di mana ia ditekankan dina ati urang terus ditekankan dina ati urang oge urang moal salah ngagunakeun hirup. Moal salah ngagunakeun sehat jag-jag ngora. Moal salah ngagunakeun nyalse. Moal salah ngagunakeun harta banda jabatan. Naon bae nu ku Allah dipaparinkeun ka urang. Sabab urang terus inget bahwa ieu sadayana didamel ku Allah keur ku maula. Allah maparinan sehat, maparinan umur, maparinan jag-jag, maparinan pinter, maparinan warna-warni fasilitas, tanah, tatangkalan, ubuahan, cai, hawa, seune, angin, kabeh, cahaya, oge poekna, panon poe, bulan, bintang, sadayana, satu hewan anu ku Allah didamel, anu ku urang. Sok digunakan aya anu dimanfaatkan ku urang didahar, diinum, dipake aya anu ditunggangan aya anu ditinggali, aya anu didenge anu jadi kaindahan urang anu jadi kagenahan hate urang, panon urang celi urang, hirung urang jadi kagenahan jasmani, ruhani urang sadayana dimana diteken ke dina ati dua hal anu bieu maka urang moal salah ngagunakeun eta. Pan kitu di jabatan, moal salah digunakeunana ku urang. Maka urang bakal terus berusaha berjuang. Pikeun ngagunakeun ieu kabeh anu ku Allah dipaparinkeun ka urang dina ku maula kamantenanana. Sehingga di mana urang teu nyaho kumaha cara ku maula, maka pangheula-heulana urang bakal terus neangan ulama, nyaketan ulama, ngicilik-ngicilik ulama, maksudna hayang nyaho kumaha cara ku maula ka Allah Ta'ala anu bener. Sabab ilmu ku maula eta dipaparinkeun ku Allah ka para rasulna, lajeng ti para rasulna ku Allah dipaparinkeun ka sakur hamba-hambana, baik bangsa jalma maupun bangsa jin anu manehanana berjuang narima eta ilmu. Sehingga maranehanana pada boga ilmu jaradi ulama-ulama Allah. Maka kawajiban jalma-jalma anu canyaho caraku maula eta kudunga nyahokeun caraku maula ka Allah. Kumaha ilmu ku maula ka Allah teu meunang semau gue. Nu penting asal salat, nu penting asal puasa teu bisa. Kudu nyaho ilmu sholat, ilmu puasa. Kudu nyaho ilmu rumah tangga, ilmu dagang. Kudu nyaho ilmu jadi pejabat. Kudu nyaho ilmu naon bae dina kahirupan. Lamun urang erek ku maula ka Allah, maka ku urang kudu diteangan heula. Ilmu na, yakni ilmu ku maula ka Allah, nu disebut ilmu ibadah. Sabab moal bisa nepi ku maula urang ka Allah. Moal bisa ditampi ku Allah lamun teu make ilmu ku maula anu ku Allah Ta'ala parantos diajarkeun kanu janten rasul-rasulna alaihi wassalatu wassalam lajeng ku Allah Ta'ala diwariskeun ka para ulama-ulamana di setiap masa nepi ka akhir zaman. Maka milari ilmu jadi wajib karena arah-arah urang teh kudu ku maula ka Allah. Ilmu naon ilmu rek ku maula ka Allah.
Sabada urang nganyahokeun Allah, maka didinya urang kudu nganyahokeun kumaha cara kumaula ka Allah Subhanahu wa taala. Kada ditekenkeun dina ati urang. Terus nu katilu perkara nu kudu ditekenkeun dina ati urang sadayana dina hirup ieu bahwa Allah Subhanahu wa taala ke di mana urang geus dimautkeun kumantenanana. Tegasna dipindahkeun kahirupan urang tina kahirupan dunya kana kahirupan kubur. Tuluy ke dipindahkeun tina kahirupan kubur. Sabada kiamah nyaeta kana kahirupan akhirat. Maka kabeh laku lampah urang erek diaudit ku Allah. Erek dipariksa ku Allah. Kabeh laku lampah urang rek dipertanyakeun ku Allah. Oge kabeh anu ku Allah pernah dipaparinkeun ka urang tina warni nikmat. Warna-warni nikmat naon wae hirup rek diaudit ku Allah, rek dipertanyakeun ku Allah. Sehat, jag-jag, pinter rek dipertanyakeun ku Allah. Boga harta naon bae, boga pakaian ukur hiji rek dipertanyakeun ku Allah. Sangu sahuap rek dipertanyakeun ku Allah. Cai sargot rek dipertanyakeun ku Allah. Dipertanyakeun kabehanana. Naha ieu teh dipake ibadah ka Allah atawa henteu? Naon sababna pangna teu dipake ku maula ka Allah? Pan Allah teh ngadamel urang, ngadamel sadaya nikmat, lajeng maparinkeun etan warna-warni nikmat ka urang, nyaeta keur ku maula ka Allah. Terus ke bakal dijejeleh ku Allah. Duaan teu aya penerjemah, teu aya rencang. Siga kumaha urang gempurna di mana urang dihadapkeun ku Allah kamantenanana hanya paduduaan. Teu aya siapapun nu nyaksian. Ku Allah tatkala dijejeleh, dipakai naon ku sia hirup. Dipakai naon ku sia jagjag. Dipakai naon ku sia sehat, dipakai naon ku sia pinter. Dipakai naon ku sia eta panon, eta ceuli. Eta irung, eta letah, biwir, bahak. Dipake naon kusia eta lengan. Dipake naon kusia eta suku. Dipake naon kusia eta beuteung. Dipake naon kusia eta farji. Dipake naon kusia eta nikmat nu kaing dibikin kasia. Tempat sia, gogobrog sia. Anu kaing dibikin kasia. Kendaraan sia, jabatan sia. Kabe dipake naon kusia. Nu pernah didahar ku sia, nu pernah diinum ku sia, nu pernah dipake ku sia. Apan kabehana ge meunang nyeun aing. Mal ujug-ujug aya deuleu, lamun teu diayakeun ku aing. Mal ujug-ujug nepi ka sia, mun teu ditepikeun ku aing. Kabehana ge ti aing. Na sia teu nyaho, pan kabeh dijieun ku aing teh keur kumaula ka aing. Ayeuna aing rek nanyakeun dipake naon ku sia. Sia usaha neangan rezeki kabehana nagi rezeki teh menang aing lain menang sia lain mun ku aing teh dijieun mun ku aing teh didatangkeun ka sia meusing uber-uberan sia natar ngidur natar ngaler neangan rezeki sia moal menang rezeki mun ku aing ditahan sia moal menang nanaon kabehana ge ku aing ngahaja didatangkeun. Siga sia nu ngagidig usaha, siga sia nu mikir, padahal aing mah geus nyiapkeun, geus nyayagikeun keur kabutuhan sia. Ketika sia ngagidig, ku aing haja disambungkeun ka sia. Ku aing haja diadukeun ka sia, sina papangih eta rezeki jeung sia. Mun ku aing teu dihadirkeun, mun ku aing teu dipangihkeun, moal bisa mangihan sia kana rezeki, najan sakeprul apuk. Sing ingat sia. Tatkala sia gering tuli sia neangan dokter kaditu kadia. Sia usaha nginum obat itu, nginum obat itu. Ku cara anu sia nyaho. Sing ingat kabehana ge ku aing. Sehat teh meunang nyeun aing. Nah sia teu sadar bahwa memeh gering sia teh ku aing dibere sehat heula. Lain dibere gering heula tapi dibere sehat heula. Sehat teh meunang aing. Teu make obat. Teu make dokter sehat teh.
Murni menangian aing, murni paparin aing. Geus kitu ku aing diuji sia. Dibere panyakit, panyakitna menangian aing. Geus kitu sia ngagidik ka ditu ka dieu, ngerahkeun kamampuan sia, ceuk sia. Datang ka ditu, tuluy sia cageur asa menang sia. Lain, asa menang dokter lain, asa menang ubar lain. Da kabeh hadeki menangian aing ku aing kabeh. Tapi cageur eta paparin aing ngan lahiriah dohirna dina alam dohir kade sia tong katipu ulah asa menang sia tapi kabehana ge menang aing kabehanana ulah katipu kunaon anu ku aing dikersakeun dina kahirupan makhluk aing kunaon bae adat anu ku aing diadatkeun ka makhluk aing. Kabehana ge adat teu meunang nyeun aing. Sia seubeuh ku sangu, sia jagjag ku sangu, sia cageur ku ubar. Eta teh adat anu ku aing diadatkeun. Tah dikitukeun ku aing pada aing mah kawasa. Tuh malaikat aing teu make dahareun teu make inuman. Ku aing dijagjagkeun, digagahkeun, dihirupkeun. Ieu sebagai contoh. Nah, ku Allah terus diinterogasi nikmat. Diinterogasi kabeh paparin Allah. Diaudit ku Allah Ta'ala. Mal aing bisa nyumput. Detik eta, menit eta, siang ngalakonan ieu. Detik eta, menit eta, di tempat eta, siang ngalakonan ieu. Detik eta, menit eta, siang ngeretegen ieu. Detik eta, menit eta, di tempat eta, siap boga tujuan ieu dina ati sia. Ku aing kanyahoan kabehanana. Kabeh eueuh nu bisa kukumaha dipayuneun Allah jalla jalaluhu wada. Ieu kabeh rek diaudit ku Allah Subhanahu wa taala. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mantenanana ngawanti-wanti ka urang bahwa urang dina hirup teh kudu inget ka dinya, kudu ngoreksi gerak-gerik urang, kudu ngahadirkeun anu ieu. Pidauh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Aranyeun kabeh kudu daek ngahisab, ngaaudit sorangan. Kana naon-naon dipaparinkeun ku Allah ka aranjeun diaudit ku anjeun. Qabla an tuhasabu memeh engke diaudit ku Allah Ta'ala dipayuneun mantenanana. Maka sing saha jalma anu rajin ngaaudit paparin Allah. Setiap hari na setiap petingna tulu dilenyepan di tafakuran ieu sadaya paparin Allah maka ieu jalma poe kiamah bakal diringankeun diauditna sabab geus hideung ngaudit sorangan geus hideung mariksa sorangan geus hideung duh ya ayeuna kawajiban teh ieu ya ayeuna kawajiban teh ieu. Aing teh kudu kieu, ulah kieu. Ieu sehat kudu dikieukeun, kudu dipake ibadah naon ibadah. Ieu jag-jag ku Allah dipaparin. Ieu sehat ku Allah dipaparin, ieu nikmat ku Allah dipaparin. Dipake naon ieu? Kuring teh boga imah ti Allah, dipake naon nya? Terus diteangan cara ku maula ka Allah sehingga sehatna dipake ibadah, jag-jag dipake ibadah, pinter dipake ibadah, boga imah dipake ibadah, makmur imahna teh kuwarna-warni ibadah. Kendaraanana dipake gudagidig ibadah ka ditu ka dieu. Boga harta banda dibeka digunakeun ibadah, lain dikeum di bank. Lain dikeum. Lain boga imah sina sepi tina ibadah. Lain boga kendaraan sina gersang tina ibadah, lain. Jalma anu rajin ngaudit ngahisab dirina pasti kabeh bakal dibelekeseukeun dina ibadah kabehanana. Moal aya nu dilebarkeun dina kumaula ka Allah. Nepi ka tibana ajal, nepi ka datangna ajal, jalma anu sadar kana bieu manehanana bakal ngarasa atoh, moal ngarasa lebar. Lamun geus bisa ngagunakeun kabeh paparin Allah dina kumaula ka Allah. Anu rugi nya eta jalma anu ngoretkeun kana paparin Allah dina kumaula ka Allah boga jagjag koret dina waktu
kudu ibadah, boga sehat, koret dina waktu kudu ibadah, boga tempat koret, boga kendaraan koret, boga harta koret. Gawena hayang numpuk-numpuk harta, gawena hayang memperluas tanah, gawena hayang ngalegakeun imah, hayang ngalus-ngalus imah, anu lain keur ibadah ka Allah Jalla Jalalu Wahda. Anu buktina kabeh gersang tina kumaula ka Allah, eueuh nilai-nilai ibadah. Teu aya nilai ibadah dina jagjagna, teu aya nilai ibadah dina sehatna, teu aya nilai ibadah dina pinterna. Nyaho ilmu itu, nyaho ilmu ieu, tapi eueuh nilai ibadah. Nyaho bahasa itu, bahasa ieu, mahir berbahasa puluhan bahasa, ratusan bahasa di alam dunia, tapi eueuh nilai ibadahan, boga jabatan. Di dunia terhormat ceuk jelema, jadi pamimpin masyarakat, pamimpin rakyat, pamimpin bangsa, tapi eta jabatan eueuh nilai ibadahna ka Allah Jalla Jalalu Wahda. Ieu jalma anu pangrugi-rugina. Ieu jalma anu pangrugi-rugina, anu bakal ngasaan. Anu bakal ngasaan kahinaan, ngasaan siksaan. Di dunia saeutik bakal ngasaan memeh, akhiratna di mana datang ka akhirat lain ngasaan deui, tapi ditamplokeun sarta diabadikeun kahinaan anak Allah, ditamplokeun diabadikeun siksaan anak Allah Jalla Jalaluhu Wahda. Para jemaah rahimakumullah, urang sadayana kedah terus ngahadirkeun anu ieu, dihadirkan ku orang bahwa teu aya ieu nikmat anu ku Allah dipaparinkan ka orang angin eta kabeh rek di hisab ku Allah. Terus dihadirkan. Ajeng anu kaopat nu kudu dihadirkan dina ati urang sadayana beureng jeung peuting, nyaeta bahwasana teu aya kalakuan urang naon bae, kalakuan urang hade jeung goreng, angin eta kabeh hade na rek dibalas ku Allah najan sarebuk samerang bulu. Goreng na rek dibalas ku Allah najan sarebuk samerang bulu. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Sakolengeng dina ati eling ka Allah najan sakolengeng kurang tina saparapat detik eling ati ka Allah, eta kabeh bakal aya dina catetan amal kahadean. Eta kabeh bakal menang wawales ti Allah. Anu ku Allah moal dihinakeun, eta kahadean najan kertak dina ati ukur sakolehnya. Ukur isyarat hungkul, tapi isyarat ieu adalah kahadean. Ukur ngicep hungkul, tapi ngicep ieu adalah ibadah. Ukur sareret harita, reretna reret ibadah, ngan sareret reretna kurang tina sedetik harita, tapi reretna reret ibadah. Maka ku Allah moal dileungitkeun, ku Allah dicengcem, engke ku Allah rek diebrehkeun, katingali ku urang. Ya roh teh naon, katingali ebreh. Oh, ieu teh geuningan. Kretek aing anu waktu di dunia, di anu, di tempat anu, waktu harita kieu-kieu, detik anu, menit anu. Oh, geuning ieu teh. Paeka. Urangna geus teu inget deui, urangna geus poho deui. Tapi ku Allah Ta'ala ditinggalikeun kana kabeh. Kretek urang. Engke mah kretek urang teh katingali ku urang. Iyanan ku panon urang katingali, urang teh ngretek eta, ngretek hade, ngretek goreng kabeh katingali. Urang teh kungsi ngicep ibadah, kungsi ngicep kagorengan, katingali ku urang. Ya rohu katingali. Ya rohu teh naon? Katingali. Bakal ebreh katingali ku urang sadayana. Moal aya anu nyumput. Kalakuan urang bakal katenyo ku urang sorangan. Rek hadena, rek gorengna. Sehingga urang moal bisa mengelak ka Allah. Urang moal bisa bohong ka Allah Ta'ala. Naon sabab? Da urang nage ningali pisan, karena laku lampah urang imma anu dilakonan ku jasad, wa imma anu dikertekeun ku ati. Dek haderek goreng oge anu
ya rohu bakal katingali ku urang teh deuih nya eta babalesna. Babales tina kahadean bakal katingali, bakal karasa nikmatna, bakal karasa bahagiana, bakal karasa jadi naon eta tina kolenyai. Ingat ukur sakertek ka Allah Ta'ala, ingat ukur sakertek ka jungjunan alam Rasulullah sallallahu bakal jadi naon tak engkete, bakal ngebungkeuleuk jadi warna-warni nikmat. Pon kitu deui cenah kagorengan, bakal katingali kumaha babalesna jeung karasa kumaha babalesna, malah ti alam kubur keneh, malah cenah tidunya keneh oge. Ku Allah didauhkeun wala nudziqannahum minal azabil adna dunal azabil akbar la'allahum yarji'un. Najan kagorengan sarebuk samerang bulu tetap ku Allah Ta'ala bakal ditinggalikan ka urang, sarta bakal dibales ku Allah Ta'ala. Balesanana kahadean kagorengan aya nu dipaparinkeun di dunya, aya nu dipaparinkeun di kubur, aya nu dipaparinkeun sabada hudang di kubur, tapi eta kabeh can nepi ka surga, can nepi ka naraka mah hade goreng teh anu dipaparinkeun ku Allah di dunya, di kubur, di akhirat memeh surga memeh naraka, eta kabeh kebulna keneh. Wawales tina amal soleh anu tohagana keku Allah dipaparinkeunana di surga. Wawales tina maksiat, tina dosa najan serbuk samerang bulu, kumaha tohagana eta wawales keku Allah ditumpahkeunana dina neraka. Na'udzubillah min dzalik, tsumma na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Ieu kudu terus ditandaskeun sehingga urang henteu gampang, saenakna urang berbuat, sehingga urang teu gana-gana gampang, saenakna urang ngomong, saenakna urang nyeun status, saenakna urang ngagunakeun hate dipake ngalamun, dipake ngahayal, dipake itu, dipake ieu. Sing ingat kabeh laku lampah urang, najan ati urang, ingetan urang, eta engke di akhirat mah ku Allah Ta'ala rek disiapkeun wawalesna imma hade wa imma goreng. Eta kudu ditekenkeun sehingga urang teu sembrono dina ngagunakeun ieu kabeh titipan ti Allah, ieu awak, ieu ati, ieu akal, ieu harta banda jeung jabatan, teu sembrono dina ngagunakeunana. Selalu taliti bisi ninggang kana dosa, bisi ninggang kana maksiat, bisi ninggang kana pimurkaeun, pisiksaeun. Terus ku urang di pantau, terus ku urang di talungtik berang jeung peuting. Di mana katingali ku urang aya piibadaheun, maka urang buru-buru ngagunakeun eta sadayana dina ibadah eta anu bakal jadi harapan urang sadayana. Lajeng disuhunkeun ka Allah, sangkan ditampi eta amal eta ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ieu anu kaopat. Anu kalima, anu ku urang kudu ditekenkeun dina ati urang, bahwa sagala ibadah urang, tatkala urang bisa ibadah, daek ngaji ka ulama, nutur-nutur ka guru, daek salat, daek puasa, daek zakat, daek sodakoh, daek jariah, daek mungah haji, daek umroh, daek silaturahmi, daek tutulung kanu butuh, tatalang kanu susah, daek ngadoa keun batur, daek istighfar, daek tobat, ieu tina mimiti hayang ngawungkul tuluy nepi ka prakna, eta kabeh pitulung Allah murni. Tekankeun dina ati, eta kabeh pitulung Allah murni. Urang geus ngalakonan puasa Ramadan, lain bisa urang nyebutkeun urang bisa puasa teh. Urang sok sholat taraweh tuntas, lain bisa urang, ai cek urang, alhamdulillah abdi sekarang bisa sholat
beres, saya bisa melaksanakan. Lain bisa orang, tapi bisa iya dibisakan ku Allah. Pitulung Allah. Alhamdulillah saya mah sekarang sudah bisa hadir di majelis taklim. Lain bisa orang, tapi dibisakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Orang bisa sodakoh, bisa jariah ku Allah. Sing ingat. Maka iya orang terus wajib syukur ke Allah. Berang jeung penting kudu ongeng-ongengan ngaturkeun nuhun ke Allah Ta'ala. Dina unggal waktu ayakeun sempetkeun hiji saat keur naon, keur ceurik ka pangeran, ongeng-ongengan ngeuhunkeun ka pangeran. Terutama dina waktu sahur. Tatkala jalma-jalma sarare urang dina sajadah ngomong urang curhat ka Allah. Didinya urang ngahunuhunkeun, nuhun Gusti. Abdi parantos didamel ku Gusti. Nuhun Gusti. Gusti sanes ngadamel abdi unggul. Abdi didamel dilebetkeun kana golongan jalmi ku Gusti. Kersana Gusti. Abdi didamel sampurna ke Gusti. Ku Gusti disampurnakeun. Lajeng ku Gusti abdi diilhaman. Ku Gusti dicerdaskeun. Ku Gusti dipaparean sehat. Ku Gusti dikiatkeun. Abdi ku Gusti dipaparean warna-warni nikmat anu dipika butuh malah anu dipika hoyong. Ku jasad abdi sareng ku rohani abdi anu langkung awis Gusti. Tatkala Gusti maparinan pituduh ka abdi sehingga ati abdi tiasa terang ka Gusti. Sehingga ati abdi nekad kentai di pangeran kajabi Gusti. Abdi nekadkeun bahwa Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Gusti. Abdi nekadkeun bahwa Quran eta kitab Gusti. Abdi nekadkeun bahwa sadayana kitab nu ku Allah dilungsurkeun ka Nabi Gusti ka Rasul Gusti eta sadayana dawuh Gusti. Abdi nekadkeun bahwa malaikat-malaikat Gusti adalah eta utusan-utusan Gusti ti bangsa malaikat. Eta adalah kakasih-kakasih Gusti, petugas-petugas Gusti, nuku Gusti ditugaskan. Anu sadayana kumaha ka Gusti. Abdi yakin, karena papasten, ieu sadayana hade goreng, anu terjadi ka abdi, anu terjadi ka sadaya makhluk, ka sadaya alam, segala kejadian-kejadian alam semesta ieu, sadayana parantos ditangtoskeun ku Gusti, kumaha kersana Gusti. Sanes kumaha kersana alam. Sanes kumaha kersana abdi. Tapi sadayana kumaha kersana Gusti bae. Sadayana ku Gusti dikitukeun, ku Gusti dikieukeun. Gusti parantos nakdirkeun ka abdi janten hamba Gusti nu iman. Ieu nu pangawis-awisna nuhun Gusti. Abdi dipapareun pituduh. Dina ati abdi kana jalan-jalan anu dipikarito ku Gusti. Abdi dipaparin pituduh ku Gusti sehingga abdi terang yang abdi kedah milari ilmu ka ulama-ulama Gusti. Lajeng abdi dipaparinan kemampuan tiasa ngagidi ka ulama, tiasa ngemut, tiasa memahami, tiasa ngahafal, tiasa nguping, tiasa nyatetkeun, tiasa ngucapkeun, bahkan tiasa ngawurukeun deui ka nu sanes, mapatahkeun deui ka nu sanes. Nuhun Gusti. Ieu sadaya pitulung Gusti. Nuhun Gusti. Kula warga abdi, turunan abdi, nuku Gusti diamanahkeun ka abdi. Inung bapa abdi karuhun abdi, sadayana dipaparean nikmat anu pohara ku Gusti, dipaparean iman Islam ku Gusti. Nuhun Gusti. Abdi dikiatkeun salat, dikiatkeun berjamaah, dikiatkeun taraweh, dikiatkeun qobliyah ba'diyah, dikiatkeun witir, dikiatkeun salat-salat nu sanesna tahajud, duha. Oge dikiatkeun deui i'tikaf, dikiatkeun ngalakonan warna-warni ibadah. Nuhun Gusti. Abdi dipaparinan warna-warni rezeki ku Gusti. Sawab sebahagian kecilna rezeki teh nyaeta anu diusaha ku abdi, anu mana ieu usaha teh murni deui pangersa Gusti, kakawasaan Gusti. Abdi tiasa usaha ge, tiasa mikirna, tiasa ngagidigna ka ditu ka dieu. Eta sadayana ku Gusti, eta sadayana kersana Gusti, pitulung Gusti. Dugi ka abdi kenging rizki anu dohirna mah kenging abdi, nanging abdi teu ngangkeun da mustahil. Make jeung abdi tiasa ngahasilkeun rizki, tiasa ngadamel rizki, malah mustahil abdi make jeung boga kahayang sorangan.
Mustahil abdi make jeung boga pikiran sorangan. Mustahil abdi make jeung bisa ngagidig ku kakuatan abdi. Mustahil ieu sadayana ti Gusti. Nuhun Gusti, sadayana geuningan hamba-hamba Gusti nu ku Gusti dipapere nikmat sapertos abdi, malah seueur nu langkung ti abdi. Imana Islamna ihsana. Ieu sadayana kasayan Gusti. Nuhun Gusti. Reret ka kutuhu, reret ka kencak, ka payun, ka pengker. Didih tu didih hamba-hamba Gusti nu iman ka Gusti. Anu ibadah ka Gusti nu kumaha ka Gusti. Nuhun Gusti. Ieu sadayana totonen Gusti teh deudeuh ka abdi. Totonen Gusti teh cinta ka abdi sadaya. Da upami Gusti teu welas, teu asih, teu deudeuh ka abdi, abdi teh moasina jadi jelema nu iman dugi ka ayeuna. Abdi teh moasina terang kana kumaha ka Gusti. Moal sina tiasa kumaha ka Gusti. Moal tiasa salat, moal tiasa saum, moal dihadirkeun abdi dina majelis ilmu, moal dicaketkeun sareng ulama. Upami Gusti murka ka abdi, abdi teh sae sangki ka Gusti. Ieu teh welas asih Gusti. Nuhun Gusti. Mugi ku Gusti, ya nikmat tong dicabut, tong dikirangan. Mugi ku Gusti, ya nikmat disampurnakeun. Ilahi tamimin na'ma alaina. Gusti sampurna ke nikmat ieu sadayana ka abdi sadaya. Ka kulawarga abdi, katurunan abdi dugi ka akhirna ulah aya saorang pun nu teu kenging nikmat ieu. Ka sadayana mukminin mukminat muslimin muslimat, baik bangsa manusia maupun bangsa jin. Ieu sadayana paparin Gusti nuhun Gusti, tetepkeun, abadikeun, tambih-tambih, sampurnakeun. Dugi ka di mana Gusti ngalihkeun abdi sadaya ka alam kubur. Gusti nyayugikeun di nikmat nu enggal anu langkung sae ti bata nikmat anu ku Gusti dipaparinkeun ayeuna dina waktu abdi hirup di dunya. Di mana Gusti ngagiring abdi ka alam akhirat. Gusti parantos nyayagikeun di dinya nikmat nu langkung sae deui ti bata nikmat di kubur ti bata nikmat di dunya anu ku Gusti disiapkeun kanggo abdi sadaya. Lebetkeun abdi sadaya ka surga Gusti. Tebihkeun abdi sadaya tina neraka Gusti. Tebihkeun abdi tina bendu Gusti. Tebihkeun abdi tina kasasaran. Nah, ieu kudu ditanemkeun dina ati nu kalima ieu bahwa hadirkeun terus dina ati urang teh da moal bisa ibadah mun teu ku pitulung Allah. La haula wala quwata illa billah. Sehingga urang tong sombong pada urang geus tamat Quran. Satamatan, dua tamatan, tilu tamatan. Tong sombong pada angus salat taraweh, salat witir. Malah bisa 11 salat witir. Nah. Tong sombong orang bisa rajin salat, bisa rajin berjamaah. Tong sombong orang bisa rajin sodakoh, jariah jeng sabang sana. Sing ingat kabehana ge damelan Gusti, paparin Gusti, kersana Gusti, pitulung Gusti, pituduhna Gusti anu agung. Naon kudu hadirina ati urang nyaeta syukur sareng nyuhunkeun ka Gusti supados diabadikeun disampurnakeun eta nikmat. Dugi ka urang ngadeheus ka mantenanana aya dina kasampurnaan eta nikmat. Muga-muga urang sing jadi ahli kasampurnaan nikmat eta. Sadayana. Ieu kedah terus dihadirkeun dina ati urang. Naon kudu ditekenkeun deui? Anu kudu ditekenkeun nyaeta tatkala urang dosa maka ieu dosa kudu dinisbatkeun kana diri urang. Ieu dosa kudu dinisbatkeun kana hawa nafsu urang. Ieu dosa kudu dinisbatkeun ka setan. Ieu dosa kudu dinisbatkeun kana tipuan dunia. Entong dinisbatkeun ka Allah walaupun hakikatna kabeh ku Allah. Tapi nisbatkeun dina ati urang ieu kabeh kana diri urang. Gusti abdi parantos ngalakonan warna-warni maksiat. Ya Allah, abdi parantos ngalakonan warna-warni kemunkaran. Abdi parantos zalim kepada makhluk Gusti. Abdi rumaos Gusti. Ieu kataledoran abdi. Ieu kasasaran abdi. Ieu kekhilafan abdi. Abdi kalinih ku hawa nafsu. Abdi kaelehkeun ku setan. Abdi tos katipu ku dunya Gusti. Mugi Gusti ngapunten kana sagala kalepatan kaluputan abdi sadaya. Pon kitu deui sadaya hamba-hamba Gusti tinangtos aya wae anu ngalakonan kalepatan kaluputan. Mugi
aranjeunanana sadayana dihapunten ku Gusti. Margi upami Gusti teu ngahapunten, maka ieu bakal jadi mamala di dunia sareng di akhirat. Abdi teu sanggem nampi kana ieu mamala. Najan sakeprul apu, mugi Gusti ulah maparinan mamalana tina dosa abdi sadaya, tina dosa dulur-dulur abdi muslimin muslimat, mukminin mukminat. Cekap Gusti, naon bae musibah anu nimpa ka abdi? Cekap Gusti, tong maparinkeun deui musibah. Abdi terang yen sagala kasayan eta bakal ngahasilkeun keberkahan sareng kasayan deui di dunia di akhirat. Abdi terang bahwa segala kaawuhan, segala maksiat, kamunkaran, kadoliman anuku abdi dilakonan, eta bakal diwalasku Gusti di dunia memeh di kubur memeh di akhirat. Nah, sehingga abdi sadar karugian nunimpa ka abdi. Gering, naon baik, najan gering anu sakedik. Ukur salesma abdi. Abdi sadar eta tina sababiah dosa abdi. Najan abdi tijalike ka surat titajong ukur sakedik. Najan abdi ukur ngak teraos manah karena seseorang, karena kegagalan. Naon bae anu lohirna mah siga si anu nu nganyirikeun hate abdi. Tapi abdi sadar eta teh wawales tina dosa abdi Gusti. Sehingga abdi jadi nyeri hate, eta teh wawales tina dosa abdi keneh. Sehingga abdi jadi galau, abdi jadi stres, abdi jadi sieun, abdi jadi keung, abdi jadi bingbang, abdi jadi khawatir. Tina dosa abdi, abdi teh yakin Gusti ieu sadayana tina dosa abdi. Dohirna jelema nu maling harta abdi. Dohirna jalmi anu nipu kana harta abdi. Dohirna jalmi nu ngewa ka abdi. Dohirna jalmi anu mitnah ka abdi. Dohirna jalmi anu ngagorengkeun abdi. Dohirna jalmi nu ngadolim ka abdi. Tapi salarsana mah abdi teh sadar, eta teh sadayana tina sababiah kalepatan kaluputan abdi. Geuning ayeuna ku abdi karaos. Cacak abdi mah teu nyieun jelema. Abdi mah teu nyieun rezeki. Tatkala rezeki abdi kasoro ku batur, tatkala rezeki abdi kacokot ku batur, malah lainu abdi kapeung-kapeung rezeki meunang manehanna, tapi abdi nu teu genahna. Komo lamun memang bener-bener hak abdi anu dicokot ku manehanna. Abdi tegas teu genah. Abdi digorengkeun, abdi diomongkeun ku manehanna. Abdi tegas teu genah. Padahal eta teh tina sababiah kasalahan abdi. Eta teh tina kagorengan abdi. Komo Gusti, Gusti mah nu ngadamelna. Gusti mah nu ngayakeunna. Gusti mah nu ngurusna. Abdi sering dosa ka Gusti. Abdi sering ngajantenkeun Gusti benu. Geuning abdi gesok amek ku anak abdi, amek ku bojo abdi, amek ku salaki abdi, amek ku indung bapa abdi, amek ku tatangga abdi, amek ku sobat abdi, amek ku si aku si be. Malah amek ku sato hewan jeung sabangsana nu maranehna teu dosa, dianggap maranehna dosa. Manehna nyokot lauk, manehna nyokot asin, dianggap ku abdi garong, disebut ucing garong, padahal manehna teu aya hukum garong. Padahal di manehanna teu aya hukum maling. Manehana ngawenang wae rek nyokot kumaha bae. Teu aya dosa kamaranehanna, tapi naha dina ati abdi make amek. Padahal abdi mah teu kantos ngadamel, padahal abdi mah teu kantos ngayakeun sadayana. Ieu murni kagungan Gusti, komo Gusti, Gusti mah nu ngadabalna. Wajar upami Gusti bendu teras nyiksa Gusti dina neraka Gusti. Gusti nepi ka meulem jasadna rohna dibeulem ku Gusti, ku seuneu Gusti, ku cai timah sehingga coplok kabeh kulitna dagingna tinggal rongkong teras dibalikeun deui kana semulana teras dikitu ku Gusti. Gusti murka kitu teh wajar da Gusti mah nu ngadamelna. Da Gusti mah nu kagunganna. Tuluy ieu nu didamel ku Gusti ngau bangkang ka Gusti, wangkelang ka Gusti, doraka ka Gusti. Sapertos abdi Gusti pantes upami Gusti murka ka abdi, teras abdi dilebetkeun kana neraka Gusti, abadi di neraka Gusti. Da Gusti mah nu ngadamelna abdi parantos wani-wani dosa kanu ngadamel diri abdi, kanu maparinan sagala kasayan ka diri abdi, kanu ngurus ka abdi. Nanging sok sanos kitu, abdi teu sanggem Gusti mayunan siksa Gusti. Cacak ku petel rokok,
Cacak ku kuntung, rokok ku petel neungkul. Abdi tetes tekiat, Gusti. Ku panas panen poe, abdi tekiat. Ku harudang wungkul, abdi tekiat, Gusti. Tesangem, Gusti. Ayakeun ieu saat. Wabil ashari hum yastagfirun, terutama dina waktu sahur, tatkala nu sejen keur sare tibra, tatkala nu sejen eueuh nu nyaon. Ceurik urang ka Allah Ta'ala. Nyuhunkeun pangampura ka Allah, syukuran ka Allah. Ieu anu kudu ditanemkeun lima perkara lamun ku jalma ieu dijalankeun, ditanemkeun, dihadirkeun dina atina, maka pasti ieu jalma bakal diselir ku Allah, jadi kakasih Allah. Moga urang sadayana kengeng sifat anu lima bieu dina hirup urang sadayana. Moga ieu pendidikan Allah melalui Ramadan, baik saumna, ieu pendidikan Allah, maupun salat tarawehna, maupun salat witirna, maupun zakatna, maupun takbiranana, termasuk salat id ayeuna, ieu sadayana didikan Allah Ta'ala. Termasuk urang ngaos Quran, anu diparentahkeun ku Allah kada seueur ngaos Quran, seueur sedekah dan sebagainya. Ieu sadayana muga-muga sing ditampi ku Allah. Muga-muga kaawonanana sing dihampura ku Allah. Sagala dosa-dosa urang sing dihampura ku Allah. Oge sadaya aib urang sing ditutupan ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muga di akhir Ramadan ieu ulah mangrupakeun akhir dina hirup urang sadayana. Sehingga urang muga-muga ditepangkeun deui sareng Ramadan anu bakal sumping, teras-terasan ditepangkeun deui, ditepangkeun deui, ditepangkeun deui sareng Ramadan, kalawan urang tiasa ngalakonan ibadah ka Allah dina eta Ramadan. Oge muga ieu sadayana didikan Allah, salatna berjamaahna, maca Qur'anna sing diistiqomahkeun dina jiwa raga urang sadayana, sing nempel nyangkaruk dina ati urang sadayana, nempel nyangkaruk dina jasmani urang sadayana, sehingga urang terbiasa nikmat berjamaah walaupun di bulan Sawal, walaupun di bulan anu sanesna. Terbiasa nikmat urang salat awal waktu, terbiasa urang nikmat urang salat wengi, salat witir, terbiasa nikmat urang ngaos Quran, terbiasa nikmat urang sedekah jariah, urang tutulung kanu butuh, tatalang kanu susah. Ieu anu kudu disuhunkeun ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oge dina akhir khutbah ieu urang sadayana, umat Islam priyogi urang sadayana teras ngahusukeun ati sasarengan sadayana, ngadoa sing gencar siang sareng wengi ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sangkan ieu musibah wabah anu ku Allah ditimpakeun ka urang, ka bangsa urang, bahkan ka sakabeh muslimin muslimat, ka sakabeh ahli bumi ieu engal dicabut ku Allah. Da sadayana ge eta ti Allah, sadayana ge eta ku Allah. Upami bae ieu jadi tina sababiah dosa-dosa muslimin muslimat, muga sing dihampura dosa-dosana ku Allah. Upami bae muslimin muslimat ieu maranehanna can sadar keneh wae, muga ku Allah disadarkeun. Muga ku Allah dipaparinan hidayah sehingga ku ayana maranehanna sadar insaf, maranehanna tobat, lajeng kenging pangampura Allah, teras ku Allah dicabut deui ieu sadayana musibah, ieu wabah anu ku Allah Ta'ala diturunkeun ieu sadayana, eta tina sababiah dosa manusia, dosa urang sadayana. Maka teu aya deui cara, iwati kudu tobat berjamaah. Anu teu iman usahakeun kudu iman, anu kufur kudu iman, anu musyrik kudu tauhid, anu maksiat kudu eureun tina maksiatna, anu ngeun kadzaliman ka papada kudu eureun tina berbuat kadzalimanana, kudu balik ka Allah. Eueuh deui cara, sabab teu make cara eta, najan isuk ning geto dicabut ku Allah, tetep bakal silih berganti. Allah bakal ngadatangkan, ngadatengkeun deui imma nu sarua, wa imma misilna bandinganana, wa imma nu leuwih tibatan eta. Na'udzubillah min dzalik, tsumma na'udzubillah. Maka pribados nyerukeun kana diri pribadi, nyerukeun ka anu hadir, nyerukeun ka sakabeh muslimin muslimat, supaya sadayana pada gencar istighfar, pada gencar tobat ka Allah, balik ka Allah, oge pada gencar ngadoa terus berang jeung peuting ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jalankeun naon diparentahkeun ku Allah. Koreksi ku urang bisi aya parentah Allah nu can dilakonan. Bisi can bener dina ngalakonanana. Salat kosok tapi can bener dina salatna.
Salat osok tapi can aya ilmuan, ngaji ka ulama. Sina bener salat urang. Ibadah nu sejena oge pan kitu deui. Koreksi ku urang bisi aya dosa anu masih keneh sok dilakonan ku urang. Koreksi ku urang bisi aya keneh kadzaliman ka papada anu masih keneh sok dilakonan ku urang. Koreksi berang jeung penting eueuh deui carana iwati kudu kitu. Maka ku cara kitu insyaallah keberkahan bakal disumpingkeun dihujankeun ku Allah ti langit bakal dikaluarkeun tibu. Oge sagala musibah wabah bakal dicabut ku Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga ieu musibah ieu wabah sing engal dicabut ku Allah, sing digentos ku Allah taala saengalna ku warna-warni rahmat, warna-warni keberkahan, warna-warni papari nikmat, kabahagiaan, ketenangan, kenyamanan. Oge moga ku Allah taala situasi kondisi anu sabadana eta langkung sae dimungguh Allah taala, oge langkung sae ceuk urang sadayana, sehingga semakin seueur nu kenging hidayah ti Allah, semakin seueur anu hijrah ka Allah taala, semakin seueur anu saroleh. Ieu adalah proses, memang proses di mana badai nyaketan karena masa jayana Islam. Sebab masa jayana Islam hartina masa sampurnana muslimin muslimat, imana Islamna sareng ihsana, merata sadayana kolot jeung budak lalaki jeung awewena. Mangka engke ku Allah bakal dilebetkeun kana prosesi, kana situasi kondisi anu ku eta situasi kondisi, maka jalma-jalma anu teu iman jadi iman, jalma-jalma anu maksiat jadi eureun tina maksiatna, jalma-jalma anu bodoh ka Allah, bodoh kana cara ibadah ka Allah, maranehna badi jadi nyaho ka Allah, jadi nyaho kana cara ku maula ka Allah, nu kedul jadi getol. Ieu nu diantos-antos ku urang sadayana, moga-moga engal dihadirkeun ka urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat rahimakumullah, terakhir satu acan ditutup ku doa akhir urang sadayana tong hilap, kasadayana tong hilap, bilih aya anu teu acan ngaluarkeun zakat fitrah, kaluarkeun zakatna, masih kena aya waktos walaupun sabada salat Id, aya waktos dugi ka maghrib. Andai kata hilap dugi ka maghrib teu dikaluarkeun, maka tetap wajib dikaluarkeun sarta teu dosa dina sabab hilapna. Tapi lamun ngahaja diakhirkeun nepi ka maghrib, eta dosa tapi tetap wajib dikaluarkeun zakatna sarta sah zakatna. Oge tong hilap bisi aya anu kedah mayar fidyah anu tina sababiah hamil, teu saum karena hamil, teu saum karena menyusui, anu eta wajib dua kawajibanana, hijinya eta wajib mayar fidyah, kadua wajib ngodoan. Tong hilap oge kanu teu saum karena haid, karena nifas, anu wajib sabadana engke ngodoan. Tuh. Tong hilap kanu ninggalkeun saum anu ngahaja teu aya uzur, maka wajib ngodoan enjing langsung tuluy-tuluy. Adapun anu ngantunkeun saumna karena aya uzur, maka teu wajib langsung tuluy-tuluy dina ngodoanana. Tapi ulah nepi ka bulan Ramadan anu bakal sumping. Oge tong hilap kasadayana bahwa kaping dua Syawal disunahkeun saum genep dinten saum kapayun. Anu ieu saum genep dinten pohara pisan ganjaranana. Maka siarkeun ku urang, terutami dina waktos lockdown ieu, urang sering calik di bumi, coba usahakeun ku urang disiarkeun, diramekeun saum bersama 6 hari tingawitan dinten enjing. Urang niatan azam ku ati urang ti ayeuna, urang bade saum insyaallah enjing genep dinten, walaupun boleh saja nu genep dinten ieu dilakonan dina dinten anu mana bae asal dina sasih Syawal. Lajeng oge tong hilap kasadayana satungtung bisa ayeuna urang zarah, ya. Zarah ka ibu karama, tuh satungtung bisa bila mana masih aya kalonggaran ti pemerintah, terutama kanu hirup, kanu jadi ibu, kanu jadi rama. Tong hilap ya kasadayana menta hampura ka papada, terutama kanu deukeut nyaeta ka salaki, ka bojo, terutama ka indung, ka bapa, kanu jadi guru, oge ka dulur, teras ka dituna ka tatangga ka baraya. Ya, di mana ibu rama urang tos maot, jarahan ku urang. Satungtung masih memungkinkan menurut aturan pemerintah, tapi tetap kudu dijalankeun ku urang cara-cara keur ngajaga tina penularan. Ya.
cara-cara keur ngajaga tina penularan. Nyaeta jaga jarak. Oge kedah nganggo masker diusahakeun. Sarangna terus imun tubuh, kekuatan tubuh ieu kedah terus dikuatkeun, difitkeun ku urang, ya. Konsumsi tuangan leuteun anu matak jadi kuat, kan? Kedah sering moyan enjing-enjing supaya kuat, supaya henteu gampang kakeunaan ku warna-warni penyakit terutami virus COVID-19 ieu. Nah, mangga jalankeun ku urang. Terus jalankeun di mana aya kelonggaran kanggo salat berjamaah, ngamakmurkeun masjid. Entong diabaikeun eta kesempatan. Enggal gunakeun pake berjamaah. Di mana aya kelonggaran kanggo ngalaksanakeun jumaah? Aya kelonggaran badan teu sareng pemerintah setempat. Di mana aya kelonggaran? Enggal ku urang laksanakeun jumaah. Entong diabaikeun. Emut, urang ulah terpaku karena aturan awal, karena ieu boleh berubah-rubah, bisa jadi berubah-rubah dina setiap waktuna. Terkadang longgar. Ketika longgar, maka harus dijalankan sholat berjamaah di masjid, sholat jumaah, ngaji. Ketika dirinya ternyata aya ketat, maka dirinya berhenti heula sejenak. Berhenti bukan untuk abadi, tapi hanya sesaat. Ketika teu aya kelonggaran, tapi urang umat Islam kedah teras nalungti kelonggaran-kelonggaran ieu, lajeng badan teu sareng MUI setempat, badan teu sareng pemerintah setempat, sehingga henteu menimbulkan fitnah pikeun urang sadayana di tiap-tiap daerah. Barakallahu li wa lakum, rahimakumullah wa hafizakum, taqabbalallahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim wa radha an jami' sahaba al-qaraba wa tabi'in wa tabi'i tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumid din. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa qadil hajat wa ghafirud dhunubi wal khathiyati was sayyiat. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Rabbana innaka mutadkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lidhalimin min ansar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana 'ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana asrif 'anna 'adhaba jahannam inna 'adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarra wa maqama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adhaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Allahumma taqabbal minna wudu'ana wa salatana wa siyamana wa qiyamana wa zakatana wa sadaqatina wa sa'ir a'malina wa qira'atana wa salawatina ala nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa salamana alayhi wa ala alihi wa sahbihi. وذكر لك وسيلة الأرحام والتسبيحات والتهليلات والتحميدات والتكبيرات وسائر الأعمال الصالحات. يا الله تقبل منا، يا الله تقبل منا، يا الله تقبل منا ذلك كله، واعف عنا يا الله عن جميع معاصينا كبائرها وصغائرها عمدها وخطيها. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله الله اللهم اللهم اشرف عنا وعن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أينما كانوا وحيثما كانوا، خصوصا أهل بلدتنا إندونيسيا ومن حواليها. الوباء والبلاء والغلاء والفتن والمحن والإحان والبليات والأمراض والأسقام والآلام والطعن والطاعون ما ظهر منها وما بطن، برحمتك يا أرحم الراحمين إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم لا تجعل رمضان هذا
akhirah ahdina. Walakin a'idna ila Ramadhan. Ila abil mukbil ya. Ma husni ibadatik. Fataqwaka ya Rabb. اللهم احفظنا والمسلمين والمسلمات اللهم اعصمنا والمسلمين والمسلمات اللهم اغفر لنا ولهم واستر عيوبنا وعيوبهم وارفع درجاتنا ودرجاتهم واحفظنا وإياهم من كل شر ومكروه في الدنيا والآخرة واستجب لنا دعواتنا يا الله واستجب لنا دعواتنا يا الله واستجب لنا دعواتنا يا الله اللهم ارزقنا الاستقامة اللهم ارزقنا الاستقامة اللهم اجعل الاستقامة في عبادتك اللهم عنا على ذكرك وحسنك وعبادتك اللهم عنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم عنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا الله وارزقنا كمال المتابعة لحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا ليلا ونهارا حتى نلقاك على ذلك وارزقنا كمال الإيمان وكمال الإسلام وكمال الإحسان حتى نلقاك على ذلك يا رب العالمين يا أرحم الراحمين ويا خير الناصرين انصرنا ويا خير الرازقين ارزقنا ويا خير الراحمين ارحمنا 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 رحمة كاملة شاملة لدنيانا وأخرانا يا رب العالمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر واستغفر الله العظيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما يا نبي سلام يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات ثم عليك شرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى حمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اضربوا يا هلا المثاني فهزروا اليوم نغرد واستضيئوا بجمالي فقفل حسن تفرد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ولنا البشرى بسعد مستمر ليه سينفد حيث أتينا عطاء جمع
ma'al fakhar al-mu'abbad. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, walirabbi kullu hamdin jalla yahsurahu al-ad idha habana biwujudil mustafal hadi Muhammad. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, ya Rasul Allah ahlan bika inna bika nasa'ad wa bijahi, ya ilahi jud wa balik kulla maqsad. Allah ya Nabi salam alaika, ya تجدد. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام. أنت شمس أنت بدر نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدوري. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام.
habibi ya Muhammad ya arus al khafiqaini mu'ay ya kan gitu kalau hur ajad ya mal qiblataini Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawah Allah alaika Allahumma salli wa sallim wa barik alaih engal taruang yuk tuh aya memang damelkeun kupat yuk engal ayo ka ditu tuh engal didinya di majelisna aja lemprak sadayana ya sekeng ngepel. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barudak santri sadayana tos beres taruang teras ka handap urang jarah ka bibib nu deukeut heula pasunatan jarah nu deukeut teh heulana dieu ya sok armam heula sok di wartosan ku Buya enggak tos armam langsung urang jarah.